Assalamualaikum. Ayeuna abdi bade ngadongengkeun cak dongeng anu judulna Sakadang Manuk jeung Sakadang Anjing. Di hiji poe aya gagak maling dengdeng ti pamoean. Geleber hiber bari ngahem-hem dengdeng. Kana tangkal dadap sisi lembur. Kabeneran harita kateangan ku anjing nu kacida kabitaeunana da puguh kabeukina. Kusabab kitu ku anjing disampeurkeun. Tapi sanggeus anjing aya di handapeun boro-boro ditanya. Direureut-reureut ge acan. Anjing mikir piakaleun supaya dendeng tea kapimilik ku manehna. Saenggeus manggih anjing ngomong, "Leuh, aya manuk alus-alus teuing, pamatukna panjang, bulu hideung, tapi mani lemes kitu. Manuk, manuk naon nya ngaranna? Kawasna mah moal aya tandinganna dibandingkeun jeung cendrawasih ge moal eleh." Mimitina mah omongan anjing teh teu didenge, tapi sanggeus aya omongan-omongan moal eleh ku cendrawasih, gagak atoheun pisan. Manehna kungsi bejayeun cendrawasih teh manuk panghadena. Tapi ceuk anjing maneh mah moal eleh. Kitu nu matak manehna ngarasa ngeunah ku pamuji anjing. Malah ceuk pikirna deui asa hayang ngabagikeun dengdeng jeung anjing, ngan kusabab hese meulahna kahayang teu kalaksanakeun. Anjing nempo beungeut gagak marahmai saenggeus dipuji ku manehna. Ceuk pikirna teh pasti usahana hasil. Ceuk pikirna deui naon hesena muji-muji keur ngahontal kahayangna. Kusabab kitu pok deui anjing. Lamun daekeun mah hayang nyobat jeung manuk nu sakitu lucuna, ngan rumasa sorangan mah satohina. Saumur-umur kudu ngedudungan sare digolodog, rajin manggih hakaneun oge pasesaan, tapi najan teu nyobat oge jeung manuk lucu. Atuh ngadenge-denge sorana meureun moal panasaran teuing. Barang ngadenge pamuji anjing anu sakitu ngeunahna, gagak poho keur ngahem-hem dengdeng. Ngan ngong we disada gak gak cenah. Anu barang eungab pamatukna barang pluk we dengdeng teh murag. Anjing gancang nyantok dengdeng nu murag tea tuluy dihakan nu bala. Gagak nu hanjakaleun teu ditolih sababaraha jongjonan. Gagak teh cindeukeul we dina dahan bari ngarasakeun teu ngeunahna ku kalakuan anjing. Manehna karek ngarti yeun anjing muji bebeakan hayang dengdeng nu keur dihamham ku manehna. Ti dinya gelebar gagak teh hiber kana tangkal rek neangan hileud keur ganti dengdeng nu disantok ku si anjing.